Sakumaha Kangjeng Nabi neangan ridho Allah, diinstruksikan titah keluar ti imah ninggalkeun nagara Madinah. Maka urang ge dek neangan ridho Allah teh ulah ngajedog we di imah. Jelema neangan ridho Allah padahal bodoh ngajedog bae di imah moal meunang ridho Allah. Bekal ibadah ilmu kudu diteangan. Kangjeng Nabi neangan ridho Allah ninggalkeun Madinah, ninggalkeun imah. Kitu keneh urang neangan ridho Allah dek menghadap Allah kudu ninggalkeun imah atau kunci ta imah. Neangan perbekalan jang neangan ridho Allah, ilmu wudu, ilmu salat. Nu mantak lamun hayang nyaho prajurit-prajurit Allah, etalah prajurit Allah teh nu berangkat ke medan laga ngalawan musuh-musuh Allah, banggul senjata. Di samping eta prajurit Allah adalah tah santri-santri nu ninggalkeun imah. Nyana ninggalkeun imah, perbekalan hanya secukupna, paling ge beas duit ala kadar, berangkat. Apakah nyana henteu sedih ninggalkeun indung bapak? Apakah nyana henteu sedih ninggalkeun dulur? Apakah nyana henteu sedih ninggalkeun keluarga, ninggalkeun babaturan? Sedih kabeh ge. Tapi nyana di jero benak hatina aing dek jadi tentara Allah, neangan ilmu-ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Eta santri paeh di jalan, paeh di pondok, moal ditanya di sorga langsung. Tentara Allah eta. Kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun. Sakumaha ngusir, sakumaha ngaluarkeun ka anjeun pangeran anjeun, hai santri, ti imah anjeun berangkat semata-mata neangan ridho Allah. Wa inna fariqam minal mu'minin, walaupun sebahagian mukminin malakarihun, embungeun jadi santri, tapi nyana tetep bae jadi santri. Yujadilunaka fil haqqi, dibantah ke sebagian-sebagian rombongan manusia dalam kebenaran, ba'da ma tabayyana, setelah nyata-nyata bahwa mondok tenang neangan ridho Allah, ka'annama yusakuna ilal maut, seakan-akan nyana teh digiring ka pae sapira santri. Paling ge mawa beas teh sagantang, duitna teh paling ge sabaraha duit, 100 200, menang sapoe 2 poe geus beak ka dituna, geus hese deui nyana dek balik jauh ka ditu, nu mere eueuh. Mantak santri teh paruasa bae, laleutik awakna ge. Tadi nama keur mondok kakarak asup 40 kilo, barang menang sabulan kuari geus 60 kilo. Oh, jadi beda santri kuari, beda jeung santri baheula. Jadi geus teu menghadapi maut kuari mah, santri kuari mah sesenangan sarua bae. Anu kuduna mah ka'annama yusakuna ilal maut wa hum yanzurun, seakan-akan digiring ka paeh santri teh. Santri baheula lamun dongeng almarhum bayi abah di dieu, terus masantren ka dieu, ka mana, ka Kidahlan. Suatu saat jana di dinya teh kekurangan modal kan, mawa naon, karung. Terus baheula mah kabelah itu kan tani, setengah liter, saleter, setengah liter, saleter, geus rada loba, balik datang ka pondok, teu ka mana-mana. Terus mesanten ka Kosambi sarua bae. Nu mantak satu ketika almarhum ya abah dongengna, ketika berangkat terus ka ditu embung balik, maksudna mah yang nyambung ieu, nyambung ngaji. Begitu ditanya di satu tempat, moal dicaritakeun ku ka kampung na moal. Aya aya dulur-dulur kuari ngaji di dieu. Di mana sia, Jang? Cak bapana, kula masantren. Di mana masantren? Kosambi. Asli orang mana? Aslinya orang Pasar Kemis. Pasar Kemis mana? Songok. Oh, saya sangaran. Ngaran Damiati. Oh, saya Damiati. Eh. Geus kieu bae kuari mah nya. Sia lamun asa bulan atuh boga geus tukur balik atuh ka dieu bae nya. Ka dieu geus pokona mah. Geus, di dieu dijamin. Pokona deuk 2 bulan, deuk sabulan, deuk 2 minggu asal teu boga bekal ka dieu. Oh atuh. Alhamdulillah tah asal 2 minggu teu boga ka dinya sabulan. Horenganan anakna dek dibikeun. Ah. Kabelah dieu da bager amat ieu cak almarhum teh horenganan, horenganan. Ada belas, ada beras di balik beras. Barang ka ambet ya malah ka abah teh, malah ka dieu dinya deui. Wah, cek teh. Kurang henteu. Bahaya ya, bahaya gede ya mah urusan. Waduh, eta eta dongeng zaman baheula moal kanerot. Masya Allah. Sebab naon? Ka'annama yusaquna ilal maut wa hum yanzurun. Mantak santri baheula kualitas jeung nu kuari beda. Jauh. Baheula mah ngaji teh ngaji babakalan saaya-aya. Kuari mah asal bu duit aya keneh geus balik. Bah, ya naon ieu? Naon eta? Ieu naon ieu? Atuh kampak tah mah. Ya gitu. Lamun teu dibere duit rada gede ya katarang abah ieu. Atuh sia nu matak di pondok ge sia teh ulah kos kitu teu bisa bah. Mondok mondok tapi emang urusanna lain deui bah ieu. Emang sia hayang naon HP, anyar HP. Aduh. Santri kuari mah kos kararitu. Nomor kahiji nyaritakeun indit Kangjeng Nabi ti nagara Madinah beserta para sahabat ndek perang ngaluhurkeun agama Allah menghadapi musuh-musuh Allah. Nomor kaduana santri anu kudu kaluar ti lemburna masing-masing dek neangan ilmu-ilmu Allah jang ngaluhurkeun ngajungjung agama Allah. Nomor katiluna urang ibadah ka Gusti Allah teh kudu bisa kaluar ti nagara urang. Negara urang teh awak awak urang teh loba kabutuh dahar jeung nginum sare jeung jima eta teh nagara urang. Urang lamun ibadah teh ngajujurung awak bae atuh kitu bae isuk dahar ke sore dahar kitu kene nginum ke nginum deui ke ngarokok terus bae sare kebelah dituna atuh teh teh boga pamajikan moal jadi-jadi wali ibadah aya di nagara urang bae mah. Urang kudu keluar di nagara urang, nagara perwatakan awak urang. Mata teh ngabogaan perwatakan urang kudu keluar tina perwatakan nagara mata. Celi urang teh ngabogaan perwatakan urang kudu keluar tina nagara perwatakan celi. Urang teh kudu boga kudu naon sungut urang teh ngabogaan perwatakan hayang nu ladat-ladat. Urang kudu keluar tina perwatakan nagara sungut nu ladat-ladat. Kitu kene beuteung, kitu kene dubur, kitu kene zakar. Lamun urang can bisa keluar tina nagara perwatakan urang, urang moal jadi arif billah, moal jadi wali Allah. Anu moal jadi wali Allah, urang jadi jelema biasa lumrahna biasa jelema. Sedangkan moal jadikeun panutan ku Gusti Allah hiji jelema sanajan udang-udangna gede jubahna ngangsar, moal dijadikeun panutan ku Gusti Allah sanajan ilmu tafsirna hebat, sanajan ilmu fikih beserta ilmu fikih usul fikihna hebat, ilmu alat hebat, mencakup 12 pandi dirina, tapi lamun di jero hatena masih keneh aya luar daripada Allah, moal dijadikeun panutan ku Gusti Allah. Janji Gusti Allah moal ngajadikeun imam ka hiji jelema nu di jero hatena acak-acakan salian ti Allah aya di jero hatena. Moal dijadikeun imam kajen ku kumaha ge tama geus janji Allah. Nu bakal dijadikeun imam nu pinter nu di jero hatena eueuh nanaona. Urang mah kapan lamun neuleuh gudang teh pohara jasa boy eta di gudang macem-macem horenganan. Urang mah teu pernah ngaragap diri di hate urang leuwih tibatan gudang barang macem-macem. Jadikeun gudang mah tuh bangunan, jadikeun gudang mah tuh bangunan, ulah jero kolbu dijadikeun bangunan, dijadikeun gudang. Mobil aya di kolbu, motor aya di kolbu, jabatan aya di kolbu, tahta aya di kolbu, wanita aya di kolbu, pas sedak-sedak di jero kolbu orang horenganan kolbu urang teh jadi gudang segala rupa. Moal dijadikeun imam, moal dijadikeun panutan jelema nu jero kolbuna loba macem-macem barang-barang dunia. Ialah satu ayat kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun. Diturunkan tahun kedua Ramadan Hijriah jang perang ngalawan musuh Allah. dijadikeun ku ahli suluk jang paranti neangan ridho Allah, dijadikeun ku ahli hakikat sebagai keluar ti nagara sorangan. Awak urang teh nagara urang, satungtung urang teu kaluar ti nagara urang, urang moal jadi arif billah. Berbagai perusahaan-perusahaan di Mekah ditinggalkan demi kemajuan agama. Bahkan nu boga pamajikan-pamajikan teu iman ditinggalkeun, nu boga mamang jeung ua nu teu iman ditinggalkeun, nu paling menyentuh hati anak nu teu iman tetep ditinggalkeun, pepegatan jeung pamajikan jeung anak demi nyalametkeun agama. Luhur amat eta jelema nyalametkeun agama sampaikan ka ninggalkeun nagara, ninggalkeun imah tangga, ninggalkeun perusahaan, ninggalkeun berbagai ternak, ninggalkeun anak jeung pamajikan incu, ninggalkeun hande tolan, hanya semata-mata neangan ridho Allah. Betapa luhurna jelema tandingan ta muhajirin. Masya Allah kari. Urang maka karak dek ninggalkeun warung doang yang ngaji. Mani berat kabina-bina. Bahkan aya nu geus berangkat dikunci. Kakarake menang 50 meter aya babaturanana nyaritakeun bahwa aya bisnis anyar ieu mah, maningan urang berangkat bae belok kanan nya. Nu tadi dek ngaji lah minggu hareup aya keneh. Urang endap-endapan. Nu mantak urang mandek ka Allah teh masih kene perhitungan kene be. Lapar terjadi ka Allah. Dahaga terjadi ka Allah. Nah, komo peuting kita tahajud, tunduk terjadi tahajud. Masih kene perhitungan-perhitungan jang diri urang. Deuleu tah sahabat muhajirin. Eueuh nu di deuleu. Apakah mau perbekalannya nanti Mekah ke Madinah? Naon nu dibawa? Salamat awak geus luar biasa. Masya Allah karim, luhur amat sahabat muhajirin. Dipapag ku sahabat Ansor di Madinah, diuhuahkeun ku Kangjeng Nabi, muhajirin jeung Ansor ulah aya sekat. Bersih amat eta sahabat Ansor nalika ningali sahabat muhajirin kadeleuna yang boga pamajikan. Sahabat Ansor nu boga pamajikan dua dipersilakeun ditah milih hayang nu mana. Ya Allah ya Rabbi. Sahabat muhajirin nu ti Mekah ka Madinah, kemudian ahlina waktu di Mekah ahli tani, sahabat Ansor nyanggakeun ka Kangjeng Nabi, pilihkeun hayang belah mana tanahna, mangga babar. Sahabat muhajirin tadina di Mekah pedagang, besi nyana aya ngalaksanakeun dagang hayang sabaraha modalna ieu Gusti Rasul, coba urang babagi. Eta indah jasa urang mun ngadenge sahabat muhajirin jeung sahabat Ansor kerjasama, eueuh lu di deuleu hanya ridho Allah Subhanahu wa taala. Dunia sakedeung di dunia nu mantak surga pinuh ku sahabat muhajirin, sahabat Ansor bakal di surga teh ambalaya teh sahabat-sahabat eta. Ketika Kangjeng Nabi diudag-udag ku musyrikin-musyrikin Quraisy di Mekah, sambut ku urang Madinah dengan bahasa nu diabadikeun datang ka ayeuna, tala'al badru alaina min saniyatil wada'i wajaba syukru alaina mada'a lillahi da'i ayyuhal mab'utsu fina jita bil amil muta'i. Masya Allah, kun syafi'i ya habibi yaumal hasyi wajtima. Datang ka ayeuna diabadikeun ku urang. Nyambut panganten tala'al badru alaina min saniyatil wada. Anggap panganten Kangjeng Nabi. Dia dihormat. Deres panganten mah ditolak alan ge. DPR tukang korupsi. Tola'al badru moal kebal deui ku galedeg ge. Ulah sok ditolaalan kos sekarang itu mah. Masya Allah. Ulah teu ridho aing mah. Datang kiai ahli Allah karak. Tola'al badru alaina min saniyatil wada' wajaba syukru alaina mada'a lillahi da. Sebab ieu penerus Kangjeng Nabi. Nu penerus-penerus Kangjeng Nabi elos. Aya bangsa penerus-penerus Abu Jahal mah ulah ditolak. Sok salah nolaalan sia mah. Ulah tuh, Masya Allah, Masya Allah. Geus imah mun aya DPR ulah. Kumaha cenah bupati ulah sarua. Kumaha Ahok ulah. Kecuali diganti Badru na ku Naru. Ayolah Kangjeng Nabi di Madinah disambut. Dikacaritakeun tahun kahiji heulanan lantaran ieu mah patali jeung ayat tahun kedua. Tahun kedua ialah turun surat Al-Anfal di Madinah mengenai tentang gonimah, jarahan-jarahan perang. Kangjeng ningkatkeun perjuangan melalui perang lantaran geus teu bisa ku musyawarah, teu bisa ku komunikasi. Mulai tina bisik-bisikan door to door dari rumah ke rumah, terus dizohirkeun mulai ti kerumunan-kerumunan, terus Kangjeng ngazohirkeun dakwah sampai Kangjeng Nabi diusir ti Mekah ke Madinah. Ieu adalah tentang dakwah Islamiyah. Selamat Kangjeng ke Madinah, diikuti ku Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, menyusul beberapa tokoh-tokoh Islam ke Madinah. Tahun kedua Kangjeng Nabi ieu mulai menghadapi serangan-serangan Quraisy. Perekonomian saat eta terjepit di Madinah sebab pembekotan ti Abu Jahal, tidak boleh ada pedagang yang masuk Madinah, embargo besar-besaran. Seluruh pedagang Mekah yang lewat ke Suriah tidak boleh mampir di Madinah. Apabila aya pedagang nu mampir di Madinah, engke ku Abu Jahal bakal disiksa habis-habisan. Pembekotan Madinah, pengembargoan Madinah anu luar biasa. Dagang urang Madinah keluar teu diterima, orang luar masuk ke dalam teu diterima, saaya-aya di Madinah. Ternyata horengan embargo teh lain zaman ayeuna bae, di zaman modern baheula pengembargoan luar biasa. Nu matak di negara Indonesia mah diembargo ku Amerika, diembargo ku Belanda baheula, diembargo ku Inggris baheula, tararenang sebab subur luar biasa. Sabara puluh tahun negara urang diembargo, tenang. Nu mantak di urang baheula aya ngadahar boborosan, embargo kan. Humut didahar humut ngeunah. Embargo. Kacecenet-cecenet di lebok urang baheula. Kalataran di embargo kan baheula teh. Cecenet didahar, boros pandan kurang didahar, suag didahar kurang. Aya nu kasalahan pajar suag badur ge didahar bae. Mabok pan ka dituna. Geus puguh hui-hui ketela dan lain sebagai mata majang ngeunah ieu. Berbagai-bagai boborosan jeung jajadian didahar. Embargo kan baheula teh. Tapi teger di Indonesia mah sebab subur. Iran diembargo ku Amerika, teger. Lamun negara-negara lain diembargo, Amerika misalnya diembargo ke negara luar, oh naonan. Arab bae diembargo naonan. Naon tuh di Arab? Mun diembargo atuh deuk ngadahar naon nya? Nyedotan minyak. Di Indonesia, war Indonesia nu di Indonesia mah wani lawan perang. Jeung mana bae wani, lain masalah wani bisa menandingi senjata lain. Paling diembargo, diembargo. Daharna geus terbiasa urang Indonesia memake huhumutan. Make boborosan, loba keneh di urang mah. Cente di dahar. Di urang baheula teh cecedet di dahar. Terong di dahar. Aya anu terong eta teh eta lain nu terong biasa naon karang-karana. Katokak di dahar. Di dahar teh. Hah? Eta kabeh di dahar eta teh. Diasa-asa heula ku kolot urang. Coba ieu ieu ngeunah teu. Woi, dak ngeunah dak. Nah, dahar ku kabehan. Aya teh nu saurang nu ngorbankeun aing mah paeh los ye. Di dahar ieu. Eta teh kos kitu keur diembargo. Tangkal kalapa tuar, aya humutan dahar ku urang. Kasabut-sabut kalapa manis kanyahoan ngeunahna. Kelapa manis tuar cokot eta da set eta Masya Allah sabutna bae ngeunah luar biasa sabut. Kudu nyaho budak wari. Eh baru nyaho tuh. Eh baheula loba nu mabok, mabok badur pajar suweg. Ye. Oh. Ya Allah, gadung, gadung. Eta nyahona gadung ngeunah teh zaman di embargo urang. Ngeunah kanyahoan geus tah. Eta di urang. Madinah di embargo saya aya. Subur mah subur, tapi kan perekonomian teh kan ngan saukur di Madinah. Masya Allah. Ketika aya kabar Abu Sufyan di Mekah beserta 40 personil lewat membawa dagangan ke Suriah, Kangjeng Nabi ngintip mendengarkan suara. Ternyata suara Abu Sufyan membawa barang-barang dagangan untuk kemajuan Mekah di tangan Abu Sufyan dan rekan. Perdagangan Mekah anu muncara kuari ngalanjutkeun ekspor imporna adalah Abu Sufyan dan rekan. Ketika Abu Sufyan membawa barang dagangan begitu banyak, dipimpin oleh 40 personil, pemimpinnya adalah Abu Sufyan. Tidinya malaikat Jibril ngabejaan ka Kangjeng Nabi, ya Muhammad, Abu Sufyan beserta rekan sebanyak 40 membawa barang dagangan anu memang dengan perdagangan ieu Mekah bakal maju. Dengan kemajuan Mekah, perekonomian maju, perpolitikan akan tambah dahsyat kemajuan. Andai kata perekonomian jeung perpolitikan Mekah maju, persenjataan makin meludak. Dengan persenjataan anu komplit, persenjataan anu mutakhir, maka ulah harap bahwa nyana aman, tetap bakal nyerang ke Madinah. Dengan demikian, cek malaikat Jibril, instruksi ti Allah, hadang Abu Sufyan. Langsung Kangjeng Nabi menginstruksikan kepada sahabat. Pada saat eta adalah tanggal 3 Ramadan tahun kedua Hijriah. Encan aya instruksi puasa. Wahai para sahabat, kapilah-kapilah Mekah nu kuari berada di Suriah, satu hari kemudian akan datang lewat Madinah. Harap hadang ku urang. Satu, untuk mematahkan perjuangan Mekah, penyerangan terhadap Madinah. Dua, andai kata urang bisa ngahadang, maka barang-barang ku urang bisa dibawa ke Madinah untuk dibagikan menjadi makmur Madinah. Nu jelas perekonomian Mekah bakal merosot, otomatis dengan kemerosotan perekonomian, perpolitikan bakal merosot. Kumaha sahabat, siap? Cek sahabat. Di sisi lain sahabat siap, tetapi di lain sisi sahabat aya nu teu siap. Sebab ketesiapanana pembagianana ieu adalah rata. Para kaum muda menginginkan geus bae tuh bagikan ke kaum muda. Ja orang tua mah anu nungguan di Madinah teu milu, ulah dibagian. Tetapi Kangjeng Nabi lain kitu, sebab ieu adalah instruksi ti Allah nu mantak Al-Anfal mah serahkan lillahi war rasul. Tetapi akhirnya tetap siap menghadang kafilah Abu Sufyan. Sebanyak 313 personil berangkat menghadang 40 personil Mekah. Lantaran memang tiba heula ge make mata-mata. Satu hari sebelum datang lewat Madinah, Abu Sufyan make mata-mata. Buser meneliti. Coba aman apa ente di perjalanan orang lewat Madinah? Lamun aman orang lewat Madinah sebab bisa ngompas, tapi lamun teu aman ulah. Ternyata satu hari sebelumnya diteliti, wow, geus aya penghadang-penghadang Madinah. Kembali deui ka Abu Sufyan, teu aman lewat Madinah, urang mesti lewat pinggir laut. Dibelokeun anu tadina bakal ka Madinah, jadina belok pinggir laut. Tidinya mengutus salah seorang, cek Abu Sufyan, segera datangi Abu Jahal, bawa rombongan kafilah perdagangan urang ieu bakal dihadang ku rombongan Muhammad Madinah. Segera salah seorang nu diutus langsung cetu naik kudana, langsung datang ke Mekah, dek bertemu jeung Abu Jahal. Bapak Presiden Abu Jahal yang mulia, kami adalah utusan dari Abu Sufyan. Ada apa? Satu hari sebelum kami berangkat untuk lewat Madinah, kami meneliti, ternyata rombongan Muhammad telah siap untuk menghadang rombongan kafilah Abu Sufyan. Maka dengan demikian kami putar balik yang aturannya kami jalan lewat Madinah, kami jalan sahilil bahri, pinggir laut. Maka ini pun belum tentu aman, sebab prajurit-prajurit Muhammad terlihat begitu banyak disebar. Mohon bantuannya kepada Bapak Presiden yang mulia untuk segera mengatasi dan menangani tentang permasalahan kabilah supaya lanjut. Siap, cek Abu Jahal. Tenang, kasih tahu Abu Sufyan, kecil urusannya. Dunya aing meureun. Cek Abu Jahal bari molotot-molotot. Langsung instruksi Abu Jahal, wahai kaum Quraisy, berikut rombongan-rombongan yang menganut kepada Quraisy. Hari besok rombongan Abu Sufyan yang membawa perdagangan dari Suriah ke Mekah untuk kelanjutan bangsa kita, negara kita, di mana perekonomian kita maju, perpolitikan akan maju. Ketika perpolitikan maju, akan jaya sebuah negara dan sebuah bangsa. Kejayaan bangsa, kejayaan negara terletak pada perekonomian dan perpolitikannya. Perlu diketahui, besok rombongan perdagangan yang akan memajukan negara Mekah dihadang oleh rombongan Muhammad. Dengan demikian, mohon sebanyak-banyaknya dikerahkan seluruh prajurit, ahli kuda, ahli onta, ahli panah, dan berbagai ahli-ahli, seluruh keahlian kita hadang, kita maju untuk menghadang rombongan Muhammad besok. Eueuh nu engke deui, siap perang, perang urang pokoknya. Wah, dikerahkan jumlahna 950 personil. Encan wanita-wanita ahli tari-tari, pemabokan-pemabokan jeung penghibur-penghibur di kala istirahat. Dikerahkan ku Abu Jahal. Bahkan cek Abu Jahal, ulama kan presiden untuk memantau dari Mekah rombongan maneh bae geus kabehan. Kula adalah di Mekah. Horenganan di jero hatena mah sieun. Aya tak kasieun cenah mah. Tetapi kulantaran langsung didatangan deui kami tanpa dipimpin ku presiden, asana kurang haneuteun ieu perjuangan lantaran ngaran-ngaran eueuh sesepuh atuh kumaha, tetep bae ieu mah kudu make sesepuh. Beuh, kami atuh pareumeun obor eueuh sesepuh mah bisa acak-acakan. Geus pokona mah mama mah nu penting mah ngahaneut-haneut. Aduh, ieu mama Abu Jahal poharai. Kulantaran didongkel ti sisi ti gigir, siap Abu Jahal berangkat. Berangkat 950 personil ahli-ahli penunggang kuda, ahli penunggang onta, ahli pemanah, dan ahli-ahli segala rupa dikerahkan sebanyak 950 personil ahli perang. Berangkat. Ternyata rombongan Abu Sufyan belok kiri. Nu tadina deuk lewat Madinah, nyana lewat Mekah, lewat pinggir laut. Aman. Keamanan rombongan Abu Sufyan terketahui oleh Kangjeng Nabi. Malaikat Jibril turun deui. Cik malaikat Jibril, Muhammad, rombongan Abu Sufyan telah selamat memasuki Mekah. Tetapi rombongan Abu Jahal menghadap, sekarang telah ada di Badar. Cek Kangjeng Nabi, sabaraha jumlahna? Jumlah 950 rombongan kubu kaula 313. Ulah sieun, Muhammad, bantuan kemenangan geus dijelaskan ku Gusti Allah. Saeutik personil tapi perang bakal menang. Wah, mesti ngabejaan ku malaikat Jibril tuh ngeunah. Urang lamun perang kos kitu mantap atuh. Atuh pan urang mah nu ngabejaan hansip. Ya. Teu aku nu ngabejaan hansip mah. Kangjeng Nabi langsung pidato, wahai para sahabat-sahabat, perlu diketahui rombongan Abu Sufyan telah selamat mendatangi Mekah. Tetapi sekarang ada yang lebih dahsyat lagi. Per hari ieu rombongan Abu Jahal telah membawa personil perangnya sebanyak-banyaknya. Dengan demikian pilih di antara dua. Satu, urang dek menghadang kapilah perdagangan, menang urang, urang makmur. Kedua adalah perang. Kumaha ieu urang kesiapan anak? Apakah cukup menghadang kapilah perdagangan atau lanjut perang? Kabeh bersuara, Muhammad, ulah sembarangan. Urang awal nage nek menghadang kapilah perdagangan untuk memutuskan perekonomian Mekah. Jeung lamun ku urang beunang, kapan perekonomian Madinah ku urang bisa terangkat. Ulah sok aju macem-macem segala perang segala naon. Ieu kan urang tetep persiapan, mana senjata, mana ahli perang. Nanya deui ka ieu kitu keneh, nanya deui ka ieu kitu keneh. Kangjeng Nabi langsung tungkul. Begitu tungkul cek sina Abu Bakar Siddiq, ya Muhammad, instruksikan kumaha anjeun Muhammad. Andai kata memang instruksi perang, kami mau mundur saeutik pun lamun bener-bener instruksi ti Gusti Allah. Kamana bae berangkat kami siap borora untuk menghadapi musuh di darat. Andai kata kita silem ke laut, kami siap untuk turut untuk silem babarengan. Eta Abu Bakar Siddiq kan ngeunaheun tah urang mun kos kitu tah. Jadi HTT asalna gede. Coba urang berangkat tengah peuting jeung murid-murid urang. Misalnya ya, kumaha ieu urang menghadapi kuburan. Sedangkan di dinya jelas-jelas sok lobo kuntilanak. Cak santri nu rek ngariung lah, ulah sok nyieun kacau kiai. Sapira urang rek ngariung doang maning balik kan ceutik tah urusan. Tapi lamun calak saurang kiai ulah sieun. Urang ieu kan deuk riung boro-boro kuntianak gajah didinya ulah ulah sieun. Hayo ulah ti heula. Tah lamun aya nu kos kitu kan ngeunaheun. Kan ngeunaheun ieu mah teh kiai daripada urang manggihan kuntianak mending baralik lah. Ciut tah urang kos kitu. Teh ya Sidra Abu Bakar Siddiq Masya Allah luar biasa keistimewaan nyalina kagagahan nyalina teu aya mundur saketika acan Masya Allah karim. Kitu kene Miqdad bin Amrin imdi kama amarakallah, langsungkan sebagaimana petunjuk Allah jeung perintah Allah. Fa ana ma'aka haitsu ma ahbabta, kaula berangkat babarengan jeung anjeun Muhammad, cak Miqdad bin Amrin. Naon nu ku anjeun diharapkeun jeung dipikaresep silakan. La naqulu laka kama qalat Banu Israil li Musa, kami moal ngomong ke anjeun Muhammad sakumaha kaum Bani Israel ngomong ke Kangjeng Nabi Musa. Kaum Bani Israel mah ngomong ke Kangjeng Nabi Musa na idhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Muhammad Musa maneh berangkat jeung pangeran maneh perang duaan bae, kami mah di dieu bae. Eta kan kaum bloon cak kena. Tapi walakin idhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Kami mah idhab anta Muhammad, berangkat anjeun, wa rabbuk jeung pangeran anjeun, faqatila anjeun perang, inna ma'akuma kami ngabarengan jeung anjeun duaan, muqatiluna siap perang, moal ditinggalkeun saketika aja. Kangjeng Nabi patabassama senyum ngadenge letusan-letusan sahabat anu menggebu teu pernah sieun saetik-etik aja. Bahkan aya nu ngomong, wah rombongan anak loba, urang mah saeutikan. Ulah sieun ku rombongan lobaan. Lobaan ge ari nyalina nyali cewek mah eueuh nanaonan. Urang saeutikan tapi nyali nyali lalaki. Ketika urang sieun cekel peler. Aya sikian tahu. Lamun urang nyekel peler haju beuh sikian berarti urang jadi cewek. Sahabat teh sarari, Masya Allah kan. Cek ahli hikmah mah urang ningali dal jeung zal kan akur, dal jeung zal teh akur. Tapi dal jeung zal beda nilaina. Dal mah nak tunangan opat, tapi zal nak tuna 700. Dedeg pangadeg akur dal jeung zal, tetapi ternyata orang nilai kekuatanana lebih tinggi zal. Kitu kene. Manusia kafir, manusia muslim, manusia, tapi dedeg pangadeg dan nu akur nyali nu beda. Nyana mah perang sieun modar, urang mah paeh sorga. Titik. Tah urang lamun ngadenge kitu kan buringas perasaan. Ngeunaheun rarasaan teh. Tapi lamun urang ngaharepi boro-boro neuk nanaon karena kuntilanak doang. Seserianana aing mah nu teu kuat ge. Tah eta doang. Gusti, aing ku kuntilanak mah geus sieun. Geus ulah perang nu kos kitu mah tuh. Ulah perang tuh sieun ku kuntilanak mah. Masya Allah karim ieu sahabat-sahabat Kangjeng Nabi luar biasa. Eueuh sieun saketika acan. Di antarana deui aya nu berbahasa tinggi sahabat. Jeung sahabat law istaradta bila hadzal bahra, lamun anjeun mengarungi lautan fatuhu, kami geus siap untuk mengarungi lautan. Bakhadnahum ma takhallafa minna ahadun, moal aya nu tinggalkeun saurang-urang acan. Wa ma nakrahu an talqiya bina aduana. Kasihan kami menghadapi musuh, siap dek iraha bae. Wa inna lasabru innal haram, siap. La'allallaha yurika minna ma takarra bihi ainu. Pasirna berangkat, ayo ala barakatillah. Kangjeng Nabi ngadenge kitu kan mantep luar biasa. Maka rombongan Abu Jahal sebanyak 950 dengan persenjataan anu komplit mutakhir. Rombongan Kangjeng Nabi hanya 313 berangkat menghadap Badar. Nu tadina sahabat aya nu siap aya nu henteu. Lantaran nu mantak teu siap teh lain sieun ka musuh, teu aya persiapan perang. Perang teh kapan lain lalagaan, kudu make persiapan-persiapan, perbekalan-perbekalan. Di antara panah tameng jeung sajabana kudu siap. Sementara ieu mah pantat tadi gendek ngahadang kopi lah, tapi ternyata dibilukeun ku Kangjeng Nabi dengan sigap, singkat, mendadak, tanpa pulang deui ke Madinah. Persiapan kurang, tetapi Kangjeng Nabi terus menginginkan perang. Sahabat sebagian aya nu mrod, padahal geus dijelaskan ku Kangjeng Nabi. Iyalah iyalah turun ayat. Kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun. Wallahu a'lamu bimaradisakum maha ngaluarkeun ka anjeun Muhammad rabbuka pangeran anjeun titah keluar mim baitika ti imah anjeun Madinah, bahkan ti nagara Madinah, bil haqqi kalawan kabeneran. Bari jeung wa inna fariqam minal mu'minin, saejana golongan ti mukminin teh lakarihun, yakin tentang ngarambung perang lantaran persiapan perang nanti aya. Iyalah instruksi Kangjeng Nabi anu henteu kaluar ti wahyu ti Gusti Allah. Malaikat Jibril dua kali datang. Datang pertama nyaritakeun tentang penghadangan kopilah. Datang kedua kali titah berhadapan jeung prajurit anu gede. Sahabat terombang-ambing perasaan anak, sakadar berangkat dan menghadang kopilah, tapi ternyata kejadian anak kudu perang. Iyalah, wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun, sanyana sebagian golongan mukminin teh embungeun perang teh, lain sieun tapi horenganan ieu perang teh mengandung resiko anu tinggi. Yujadilunaka fil haqqi ba'dama tabayyana ka'annama yusaqun. Yujadilunaka, nentang para farikon-farikon, sebagian-sebagian sahabat ka anjeun Muhammad, fil haqqi dina kebenaran perang, ba'dama tabayyana, sabada jelas instruksi ti Gusti Allah tentang perang. Sahabat nentang ka'annama yusaquna ilal maut, seakan-akan jana digiring kana maut. Dibayangkan ku urang Abu Jahal beserta prajurit dengan perlengkapan anu mutakhir, lengkap pohara kejituan-kejituan nana dina perang teh geus terketahui lantaran kapan balad-balad nyana waktu keur di Mekah. Sementara mukminin hanya sekedar mau perlengkapan pedang doang, sapira dek menghadang kafilah, ka'annama yusaquna ilal maut, seakan-akan digiring ke paeh. Wa hum yanzurun, bari sahabat geus kadeuleu ku nyana bakal pararae urang kabeh. Itulah perjuangan para sahabat. Iya, nanti nyata-nyata urang bakal pararae. Iyalah alasan bikarohatihim lah dina embung para sahabat perang teh lain sih, tetapi dengan kuantitas saeutik sakadar 313, perlengkapan hanya sekedar pedang. Sementara di Mekah geus kadenge sahengna Abu Jahal beserta prajurit-prajuritna. Tetapi dengan kebesaran nyali mukminin, Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar, Sayyidina Miqdad, jeung berbagai sahabat-sahabat anu lain tampil dengan prima, siap untuk menghadapi perang di Badar. Iyalah diabadikan tentang perang Badar, terketahui ku Yahudi-Yahudi, terketahui ku Nasrani Nasrani sadunia kuari. Ketika membaca ayat ieu, keistimewaan mukminin dalam rangka li'ilai kalimatillah, euweuh nu dideuleuh hiji ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ayat ieu teh lain lalagaan jang ngajadikeun motor ka urang sebagai mukminin untuk menghadapi peperangan-peperangan jeung kafirin-kafir. Ulah sieun saeutik-eutik acan. Teu kudu sieun ku mutakhirna perlengkapan, teu kudu sieun ku lobana musuh, lantaran mukminin mah dilindungi ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Hiji menang luhur agama, eleh korban, paeh surga Allah. Sakumaha mukminin mukminin waktu ndek ngahadang ge loba anu embungeun, lantaran embungeunana lain sieun, sebab pembahagianana ternyata kudu akur bae diserahkeun ka Allah jeung Rasulna. Kama akhrajaka rabbuka, sakumaha ngaluarkeun ka anjeun Muhammad rabbuka pangeran anjeun min baitika ti nagara anjeun ti imah anjeun Madinah bil haqqi kalawan mawa kabeneran nyata, langsung instruksi ti Gusti Allah. Bari sebahagian sahabat teh arembungeun, sakumaha arembungeunana sahabat anu dek berangkat dek menghadang perang ge embung. Ku sebab naon? Persiapanana teu lengkap. Setelah Kangjeng Nabi nyaritakeun ieu adalah momen anu moal aya duana, sebab kula instruksi lain ti diri kula, Jibril datang ka kula titah menghadapi peperangan anu dahsyat. Ulah sieun saeutik-eutik aja. Maka sahabat siap, nu tadina rada hembar-hembir, nu tadina rada suan sieun, nu tadina dibere embung perang, tapi ternyata peletupan bahasa-bahasa sahabat anu nyelina gede, Abu Bakar, Mikdad dan lain-lain sebagainya, euweuh mundur jeung euweuh sieun saeutik-eutik acan, kabawa nu sejen ge siap perang tempur walaupun kukumaha ge urang laksanakeun perang menghadapi prajurit-prajurit Abu Jahal. Datang ke Badar, Masya Allah. Selama Abu Jahal menunggu kedatangan Muhammad lantaran Kangjeng Nabi Muhammad teh ayana di belah kananeun Badar, Abu Jahal teh dirinya hiburan minum-minuman heula. Abu Jahal beserta rekan teh tidinya tagonian nyanyi-nyanyian heula. Abu Jahal teh tidinya teh menunggu kedatangan Muhammad. Mencit ontana ge sapoe teh kadang-kadang aya 10, kadang-kadang 9, kadang-kadang leuwih. Matak Sayyidina Ali teh pangjitu-jituna jelema menerka rombongan Abu Jahal. Aya dua jelema nu didatangan ku Sayyidina Ali. Begitu didatangan Sayyidina Al ku Sayyidina Ali, "Hei, maneh keur naon?" "Ngalacai." "Rombongan di mana maneh?" "Ulah rombongan Abu Jahal." "Di mana ayeuna?" "Lembah Badar." "Geus sabaraha poe?" "Mungkin geus aya 3 poe." "Sapoena sabaraha eta nya mencet onta?" "Pertama 9, 2 10, tilu, tilu mah 11." Dikira-kirakeun ku Sayyidina Ali, berarti 1000 kurang 950 kira-kira. Jago Sayyidina Ali. Tidak sembilan onta berarti sekian personil manusia. Ternyata teu meleset teh Sidina Ali. Nah, iyalah peperangan anu dahsyat. Hanya semata-mata dek neangan ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ayat ieu diabadikeun khusus nah jang peperangan umumna bagi nu ndek neangan ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Sakumaha Kangjeng Nabi neangan ridho Allah, diinstruksikan titah keluar ti imah ninggalkeun nagara Madinah. Maka urang ge dek neangan ridho Allah teh ulah ngajedog bae di imah. Jelema neangan ridho Allah padahal bodoh, ngajedog bae di imah moal meunang ridho Allah. Bekal ibadah ilmu kudu diteangan. Kangjeng Nabi neangan ridho Allah ninggalkeun Madinah, ninggalkeun imah. Kitu keneh urang neangan ridho Allah dek menghadap Allah kudu ditinggalkeun imah atau kunci ta imah. Neangan perbekalan jang neangan ridho Allah, ilmu wudu, ilmu salat. Nu mantak lamun hayang nyaho prajurit-prajurit Allah, etalah prajurit Allah teh nu berangkat ke medan laga ngalawan musuh-musuh Allah, banggul senjata. Di samping eta prajurit Allah adalah tah santri-santri nu ninggalkeun imah. Nyana ninggalkeun imah, perbekalan hanya secukupna, paling ge beas duit ala kadar, berangkat. Apakah nyana henteu sedih ninggalkeun indung bapak? Apakah nyana henteu sedih ninggalkeun dulur? Apakah nyana henteu sedih ninggalkeun keluarga, ninggalkeun babaturan? Sedih kabeh ge. Tapi nyana di jero benak hatina aing dek jadi tentara Allah, neangan ilmu-ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Eta santri paeh di jalan, paeh di pondok, moal ditanya di sorga langsung. Tentara Allah eta. Kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun. Sakumaha ngusir, sakumaha ngaluarkeun ka anjeun pangeran anjeun, hai santri, ti imah anjeun berangkat semata-mata neangan ridho Allah. Wa inna fariqam minal mu'minin, walaupun sebahagian mukminin malakarihun embungeun jadi santri, tapi nyana tetep bae jadi santri. Yujadilunaka fil haqqi, dibantah ku sebagian-sebagian rombongan manusia dalam kebenaran, ba'da ma tabayyana, setelah nyata-nyata bahwa mondok tenang neangan ridho Allah, ka'annama yusakuna ilal maut, seakan-akan nyana teh digiring ka pae sapira santri. Paling ge mawa beas teh sagantang, duitna teh paling ge sabaraha duit 100 200, menang sapoe 2 poe geus beak ka dituna. Geus hese deui nyana dek balik jauh ka ditu, nu mere eueuh. Mantak santri teh paruasa bae laleutik awakna ge. Tadi nama keur mondok kakarak asup 40 kilo, barang menang sabulan kuari geus 60 kilo. Oh, jadi beda. Santri kuari beda jeung santri baheula. Jadi geus teu menghadapi maut kuari mah, santri kuari mah sesenangan sarua bae. Anu kuduna mah ka'annama yusakuna ilal maut wa hum yanzurun. Seakan-akan digiring ka paeh santri teh. Santri baheula lamun dongeng almarhum bayi abah di dieu. Terus masantren ka dieu ka mana, ka Kidahlan. Suatu saat jana di dinya teh kekurangan modal kan mawa naon, karung. Terus baheula mah kabelah itu kan tani. Setengah liter, saleter, setengah liter, saleter. Geus rada loba balik datang ka pondok. Teu ka mana-mana. Terus mesanten ka Kosambi sarua bae. Nu mantak satu ketika almarhum ya abah dongengna ketika berangkat terus ka ditu embung balik, maksudna mah yang nyambung ieu, nyambung ngaji. Begitu ditanya di satu tempat moal dicaritakeun ku ka kampung na moal. Aya aya dulur-dulur kuari ngaji di dieu. Di mana sia, Jang? Cak bapana, kula masantren. Di mana masantren? Kosambi. Asli orang mana? Aslinya orang Pasar Kemis. Pasar Kemis mana? Songok. Oh, saya sangaran. Ngaran Damiati. Oh, saya Damiati. Geus kieu bae kuari mah nya. Sia lamun asa bulan atuh boga geus tukur balik ka ditu ka dieu bae nya. Ka dieu geus pokona mah. Geus, di dieu dijamin. Pokona deuk 2 bulan, deuk sabulan, Endek 2 minggu asal teu boga bekal ka dieu. Oh atuh. Alhamdulillah tah asal 2 minggu teu boga ka dinya sabulan. Horenganan anakna dek dibikeun. Ah. Kabelah dieu udah bager amat sih cak almarhum teh horenganan, horenganan. Ada belas, ada beras di balik beras. Barang ka ambet ya malah ka teh malah ka dinya deui. Moal cek ieu teh. Kurang henteu bahaya ya, bahaya gede ieu mah urusanna. Waduh, eta teh dongeng zaman baheula moal ka nerot. Masya Allah. Sebab naon? Ka'annama yusaquna ilal maut wa hum yanzurun. Mantak santri baheula kualitas jeung nu kuari beda. Jauh. Baheula mah ngaji teh ngaji babakalan saaya-aya. Kuari mah asal bu duit aya keneh geus balik. Bah, ye naon ye? Naon eta? Ieu naon ye? Atuh kampak tah mah. Ye gitu. Lamun teh dibere duit rada gede ya katarang abah ye. Atuh sia nu matak di pondok ge sia teh ulah kos kitu teu bisa bah. Mondok mondok tapi emang urusan lain deui bah ye. Emang sia yang naon HP, nu anyar HP. Aduh. Santri kuari mah kos kararitu. Nomor kahiji nyaritakeun indit Kangjeng Nabi ti nagara Madinah beserta para sahabat ndek perang ngaluhurkeun agama Allah menghadapi musuh-musuh Allah. Nomor kaduana santri anu kudu kaluar ti lemburna masing-masing dek neangan ilmu-ilmu Allah jang ngaluhurkeun ngajungjung agama Allah. Nomor katiluna urang ibadah ka Gusti Allah teh kudu bisa kaluar ti nagara urang. Negara urang teh awak, awak urang teh loba kabutuh dahar jeung nginum sare jeung jima eta teh nagara urang. Urang lamun ibadah teh ngajujurung awak bae atuh kitu bae isuk dahar ke sore dahar kitu kene nginum ke nginum deui ke ngarokok terus bae sare ka belah dituna atuh teh yang boga pamajikan moal jadi-jadi wali ibadah aya di nagara urang bae mah. Urang kudu keluar di nagara urang, nagara perwatakan awak urang. Mata teh ngabogaan perwatakan urang kudu keluar tina perwatakan nagara mata. Celi urang teh ngabogaan perwatakan urang kudu keluar tina nagara perwatakan celi. Urang teh kudu boga kudu naon sungut urang teh ngabogaan perwatakan hayang nu ladat-ladat. Urang kudu keluar tina perwatakan nagara sungut nu ladat-ladat. Kitu kene beuteung, kitu kene dubur, kitu kene zakar. Lamun urang can bisa keluar tina nagara perwatakan urang, urang moal jadi arif billah, moal jadi wali Allah. Anu moal jadi wali Allah, urang jadi jelema biasa lumrahna biasa jelema. Sedangkan moal jadikeun panutan ku Gusti Allah, hiji jelema sanajan udang-udangna gede jubahna ngangsar, moal dijadikeun panutan ku Gusti Allah sanajan ilmu tafsirna hebat, sanajan ilmu fikih beserta ilmu fikih usul fikihna hebat, ilmu alat hebat, mencakup 12 pandi dirina, tapi lamun di jero hatena masih keneh aya luar daripada Allah, moal dijadikeun panutan ku Gusti Allah. Janji Gusti Allah moal ngajadikeun imam ka hiji jelema nu di jero hatena acak-acakan salian ti Allah aya di jero hatena. Moal dijadikeun imam kajian ku kumaha ge tama geus janji Allah. Nu bakal dijadikeun imam nu pinter nu di jero hatena eueuh nanaona. Urang mah kapan lamun neuleuh gudang teh pohara jasa boy eta di gudang macem-macem horenganan. Urang mah teu pernah ngaragap diri di hate urang leuwih tibatan gudang barang macem-macem. Jadikeun gudang mah tuh bangunan, jadikeun gudang mah tuh bangunan, ulah jero kolbu dijadikeun bangunan, dijadikeun gudang. Mohon bilaya di kolbu, Motor aya di kolbu, jabatan aya di kolbu, tahta aya di kolbu, wanita aya di kolbu, pas sedak-sedak di jero kolbu orang. Horenganan kolbu urang teh jadi gudang segala rupa. Moal dijadikan imam, moal dijadikan panutan jelema nu jero kolbuna loba macem-macem barang-barang dunia. Ialah satu ayat, kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun. Diturunkan tahun kedua Ramadan Hijriah, jang perang ngalawan musuh Allah, dijadikan ku ahli suluk jang paranti neangan ridho Allah, dijadikan ku ahli hakikat sebagai keluar ti nagara sorangan. Awak urang teh nagara urang, satungtung urang teu kaluar ti nagara urang, urang moal jadi arif billah. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ternyata lu paling berat adalah ngalawan nafsu nu gede di awak urang. Teu eureun-eureun urang perang, perang Badar make nu bakal dilanjutkeun ieu aya waktuna. Perang di negara urang baheula ngalawan komunis aya waktuna, perang di negara urang ngalawan Belanda baheula aya waktuna, tetapi perang ngalawan nafsu mah datang ke akhir hayat urang. Iyalah urang perang ngalawan musuh Allah, jihad, tetapi urang ninggalkan jihad asghar menghadapi jihad akbar. Ieu nu bakal dilanjut kakarak ngamimitian berhadapan. Muhammad beserta para rombongan geus menghadap ke Badar. Di Badar geus ditungguan ku rombongan Abu Jahal. Rombongan Abu Jahal 950 nu handle, rombongan Kangjeng Nabi hanya 313. Eta ge persiapanna untuk perang teu aya, tapi dijadikan ku Kangjeng Nabi. Iyalah sebagian sahabat embung lantaran nu mantak embung persiapan-persiapan perang henteu aya. Tapi ketika ngadenge rombongan-rombongan Kangjeng Nabi anu nyalina benar-benar nyali Allah, nyalina benar-benar nyali lelaki, kabawa nyali-nyali tersebut nu lainnya siap. Kos kitulah sejarah perang Badar. Kakarak datang ka yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana ka'annama yusaquna ilal maut wa hum yanzurun wa idh ya'idukumullahu ihda ta'ifatain wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana Ata'ul Khurasan, lan ana sapa Kiai Atha kang bangsa Khurasan Iran, radhiyallahu ta'ala anhu, muga nilar bendu sapa Allah ta'ala haluhur ya Allah anhu saking Atha, ya gulu iku ngucap ya Atha jab ngucap ing lapan iza kana khamsun kana khamsun, tatkala tinemu apa kang lilima maka bukti apa kang lilima. Iza akalur riba kana al-khasab wa zalal, tatkala marangan ya kaum ing riba maka tinemu apa ambles lan gempa bumi. Wa iza jara al-hukamu qahatal matar, lan tatkala lacut sapa pirang-pirang hakim maka qahatal mataru, maka katahan apa udan. Wa idza zahara zina wa alanu bihi kana al-maut, dan tatkala lahir apa zina lan ngalahirkeun ya kaum bihi kalawan zina kana al-mautu maka tinemu apa maut. Wa katsaru fin nas lan akeh ya wa katsura lan akeh ya maut ing dalem manusia. Wa idza muni'atiz zakat halakatil masyiyah, lan tatkala dan cegah apa zakat maka rusak apa ingon-ingon. Wa idza ta'ada ala ahli dhimma kanatid daulat, lan tatkala ngaliwatan batas ya si wong ala ahli dhimmah ing atas ahli dhimmah kanatid daulatu maka tinemu apa kakawasaan ahli dhimmah. Cek Kiai Atha Al-Khurasan radhiyallahu ta'ala anhu. Jarioskeun kecapan ti Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengenai fitnah. Idza kana khamsun kana khamsun, di mana terjadi nu lima bakal bukti nu lima. Hiji, idza akalur riba, di mana kaum loba ngadahar barang riba maka bakal terjadilah ambles bumi jeung gempa-gempa bumi. Kuari mana nu teu riba? Urang kuari dagang nyokot duit di bank make bunga riba. Urang kuari meuli kendaraan melalui bank make bunga tetep riba. Deposito urang di bank diarahan ku urang bunga-bunga na tai-tai riba. Masalah naon kuari nu eueuh ribaan? Urang meuli imah, imah kreditan riba, kendaraan kredit riba, urang dagang disuplai aya bungaan tetep riba, ngadagangkeun barang-barang Cina sigana urang teh dagang mulus padahal mah urang keur gupak dina riba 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 riba. Urang tani kemudian urang meli pupuk-pupukna pupuk ti nagara riba. Urang ayeuna mah meuli bae atuh tai kotok di pabrik barang nejis ku urang dibeli riba. Mana nu henteu riba kuari? Ti mimiti imah, kendaraan, pakaian datang ka dahareun dahareun hampir riba 100%. Kuari mana anu eueuh ribaan? Coba naon nu eueuh ribaan? Mun Kangjeng Nabi nyaritakeun di akhir zaman engke bakal kabeh ti mimiti kendaraan, imah jeung dahareun, pake sandang pangan wabeh haram. Sahabat kaget, kudu kumaha tuh engke eta ibadah ka Gusti Allah? Iya iya, kuari urang nah mana nu teu riba tuh? Mana urang hayang hayang embung tina riba? Kiai kuari kiai cicing bae usaha teu naon teu kan dibere ku pelimbah, kan pelimbah teh biang riba. Kuari kiai cicing bae kemudian dibere ku pamarentah, disumbang ku pamarentah, pan pamarentah mah jurig riba. Urang dibere kuari ku petani rada deris, petanina anu bisa mah rada deris, tapi petani kapan ai petani gede mah wuh surubukna dan lain sebagainya geus riba malulu. Urang dibere ka kiai-kiai nu cicing bae nyesep kana urusan riba. Mana nu teu riba? Iyalah, ketika kaum-kaum manusia-manusia ngadahar barang riba, tunggu bakal terjadi khasab wa zalal, gempa-gempa, ambles-ambles. Geus puguh urang ngadenge tsunami 250.000 sakali nu maot. Padang geus teu kacaritakeun sabaraha puluh ribu nu maot datang ka teu kanyahoan kuburanan. Di Sukabumi, di Cianjur ambles hese dicokotna deui. Tsunami Pangandaran sabaraha ribu manusia. Yogyakarta gempa. Kamari Garut banjir teu kacaritakeun sabaraha ratusna lantaran urang dibere informasi nu dangkal ku pamarentah. Padahal sabaraha ratus imah jeung sabaraha ratus personil manusia paraeh. Encan di daerah-daerah nu mamana nu leutik-leutik leutik ieu teh ya moal bisa ditahanan ku kumaha ge. Sebab Kangjeng Nabi geus caritakeun idza akalur riba kanal khasab waz zalal, di mana geus gadahar riba bakal terjadilah pengamblesan-pengamblesan jeung pergempaan-pergempaan. Cing hade hiji. Nomor kedua, wa idza jaral hukam qahatal matar, di mana geus lalacut para jaksa, para hakim, para pemutus-pemutus hukum, ustad jeung kiai telah menyalahgunakan. Mana aya kuari hakim anu jujur? Mana aya jaksa anu jujur? Boro-boro hakim jeung jaksa anu aya di lingkungan tiga segi emas, kiai bae ge, kiai geus hese. Nu kudu hukuman haram tetap haram, kiai masih kene ang-angan. Asana asana emang keur ieu mah haram eta budak kiai eta kredit wa emang ai asana mah bener eta ieu mah haram. Ai kuari kuari mah ya ya ya, wallahu alam lah. Baheula sepakat buga bank haram kabeh, kitabna eta keneh, masalahna eta keneh. Kok ganti tahun ka dieu urang kababawa ka ditu? Masya Allah karim. Tinggal tunggu kohotel motor ditahan bakal hujan. Dina ayana hujan terjadi kabarokahan. Biasana turun hujan teh sejuk tiis, tapi ieu mah turun hujan keur hujan ge urang hareudang keneh bae. Baheula mah turun hujan teh jararadi segala rupa, jadikeun kasuburan anu pohara. Kuari mah turun hujan aya aturan tatangkalan di hujanan, garing model kuari. Iyalah akibat pemutus hukum anu henteu jujur. Dua. Nomor katilu, wa idza zahara zina wa alanu bihi kana al maut wa kasura fil nas. Di mana-mana lahir zina, bahkan kaum teh geus ngalahirkeun nemrakeun kana zina, maka bakal kapanggih engke di kaum paeh-paeh jeung loba pararaeh ngadadak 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 ngadadak. Kuari jelema teh baheula mah kakarak rerendengan bae, rerendengan ge isin mah. Urang kampung ke Jakarta balik bareng jeung awewe teu wanieun rerendengan, ja isin ku urang lembur, masih kena aya adab. Tapi kuari Masya Allah geus lain rerendengan deh, silih pacok di jalan semua. Masya Allah geus eueuh ka sieun, geus eueuh ka isin. Budak ngora anu bodoh mah masih keneh rada leuheung, lain berarti halal, lain berarti menang leuheung, masih keneh menggebu syahwatna jeung nafsuna. Tapi pan kuari mah urang ngadenge naudzubillah summa naudzubillah min zalik. Lamun nu berpendidikan ai eta guru-guru zararina, ari eta anu osok mere petuah-petuah di nagara zararina. Lamun baheula di zaman Pak Harto, zaman Pak Adam Malik main bongkar-bongkaran, berapa cengceman-cengceman wanita nu aya di Cipanas, nu aya di Puncak saat eta main bongkar-bongkaran, nu tadina masyarakat teu nyaho. Di zaman Pak Adam Malik muncul Menteri Penerangan Harmoko, tidinyalah main bongkar-bongkaran kanyahoan jenderal anu cengcemana anu, menteri anu cengcemana anu. Eta zaman eta. Kuari mah geus ambalaya, ambalaya kuari mah, lantaran baheula mah disadiakeun teh lamun kunjungan kenegaraan luar negeri ka urang eta teh persediaanana aya di jerona perzinahan-perzinahan, dek dipake dek henteu. Kitu kene kunjungan kenegaraan Indonesia ke Amerika, ke Inggris, ke mana, dek dipake dek henteu, tapi perlengkapanana geus aya. Kuari mah kunjungan DPR ka daerah bae geus kudu kos kitu. Jarariji aing mah ngadengena. Lamun dibongkar urusan per DPR-an jeung per MPR-an, naudzubillah min zalik wa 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 min zalik. Ih. Uyuhan betah harirup di dinya. Uyuhan betah harirup di dinya. Masya Allah. Nah iyalah bakal ulah kaget sing geletek, bakal loba nu maot. Maot ngadadak truk maot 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 maot. Engke bakal ambalai. Kuari geus kanyata. Wa idza muniatis zakat, di mana teu daek ngazarakat jalan halakatil masyah, bakal rusak sato-sato hewan lantaran eueuh kajujuran kan manusia. Kalima wa idza ta'adda ala ahli dhimmah, di mana berlebihan terhadap ahli dhimmah, kafir-kafir anu bayar upeti di nagara. Di urang ieu WNA, WNI, warga negara Indonesia asli, WNI anu nyieun warga negara, baik eta bule maupun eta orang RRC atau sekitarna, nyana domisili di urang, bayar upeti kan ka negara. Ketika urangna berlebihan terhadap manehanana, dimomoy ku urang, sehingga dengan kamomoyan negara urang nyana bisa laluasa di urang bergerak perekonomian, bahkan lain sekedar perekonomian, nyana bergerak perpolitikan mengalahkan pribumi. Iyalah akibat ta'da ala ahli zimmah, orang pribumi na ngamomoy ahli zimmah, karena daulah kekuasaan bakal dicekel ku jelema-jelema kafir. Urang kene nu salah. Datang nyana mawa duit ke DPR, diterima, nyana bisa laluasa gerak. Nyana datang ke atasan mawa duit, diterima, atuh kan laluasa. Boro-boro eta deui, dewan jeung pemerintah dibawakeun ka golongan, ka organisasi Islam, diterima, atuh nyana leuwih laluasa gerak. Maka lain sekadar perekonomian kuari nu dikuasai ku ahli zimmah yane kafir, bahkan perpolitikan ge geus dikuasai ku nya. Akibat urangna lengah. Kunaon atuh mun cara lalayangan terus bae diulur, diulur, diulur. Hanya sekedar sebuah kendaraan, hanya sekedar sebuah penghargaan, hanya sekedar sebuah dunia, tapi acak-acakan makan KBH. Iyalah, lamun jelema geus berlebihan terhadap ahli zimmah yakni kafir-kafir, kana daulah bakal aya lah kekuasaan dikuasai ku kafir. Baheula mah masih keneh terpimpin di zaman Pak Harto, teu bisa gerak nyana, silakan perekonomian gerak hanya sebatas ekonomi, tetapi aya aturan-aturan main. Setelah dibuka blak, kuari geus bararuncul kafir-kafir nu jadi bupati, jadi gubernur. Urang geus teu berdaya kuari, akibat urang na keneh lunak ku dunia, lunak ku dunia, lunak ku dunia. Tinggal diperhatikan ku urang ka hareup, lantaran negara makin bokbrok, negara makin kacau, negara makin amburadul. Lain eueuh di luhur teh anu barisa ngaji, lain eueuh di luhur nu talar Quran, tetapi naon hartina Quran ditalar lamun eueuh mangfaatna jang nagara? Naon hartina kapinteranana seorang menteri lamun kamangfaatana teu karasa ku urang? Naon hartina sebuah organisasi Islam lamun memang teu karasa ku urang? Mana atuh ieu napas-napas Islam? Tarolah napas-napas demokrasi na mana atuh kuari? Lantaran lunak terhadap ahli zimah, kekuasaan bakal dicekel ku ahli zimah. Tinggal orang introspeksi, negara nu sakieu gedena dicekel ku bangsa Indonesia nu sakieu lobana jeung palalinterna. Kok hanya segerintil dua gerintil manusia bisa menguasai urang? Bodoh amat urang, bloon amat urang, goblok amat urang, tolol amat urang. Ditolol-tolol ge emang urang mah tolol, digoblok-goblok emang urang goblok. Kunaon atuh? Hanya beberapa gerintil manusia bisa menguasai. Marilah urang introspeksi babarengan negara urang, sebuah negara anu maju, nu makmur, anu diperbutkeun ku seluruh negara lantaran ieu hasil negarana luar biasa. Geus puguh pertanian, logam, minyak, tak kayu, segala rupa aya di urang. Bahkan aya seberapa pulau anu encan pernah dijamah ku tangan-tangan manusia. Saking makmurna. Sakieu ge dikorup terus ku Amerika, dibawaan ke luar negeri. Lain bae Amerika, bahkan negara-negara lain mawaan hasil-hasil bumi. Tetapi henteu pernah kadenge di urang kalaparan. Henteu pernah. Urang seakan-akan nyabodokeun, mengabaikan, sabodolah, sabodolah, sabodolah. Tetapi lamun geus menguasai negara, berarti kan gede dicaplok di negara urang. Urang berpikir. Nah iyalah, wa iza ta'adda ala ahli dhimah kanatid daulah. Cek Kangjeng Nabi, di mana dibere embar jelema geus sumuhun dauh berlebihan terhadap ahli dhimah sehingga urang teh bertekuk lutut Kanati daulah, kekuasaan bakal dicekel ku ahli dhimah. Naudzubillah min zalik wa min zalik. Urang mah ngomong ku kumaha ge sapira urang jelema nu aya di handap, boro-boro polisi jeung ABRI, hansip ge lain urang. Boro-boro budayawan, urang mah puguh ngaji ge sapira ieu mah jeung jelema frustasi malulu kabeh. Jelema anu empes-empesan kabeh ge. Ngan sakadar bisa ngomong jeung ngadoa we ka Allah. Mudah-mudahan di negara umah urang ku Gusti Allah diamankeun. Negara urang ku Gusti Allah diperhatikeun. Negara urang ku Gusti Allah dijujurkeun jeung diadilkeun. Negara urang ku Gusti Allah diamankeun sehingga urang nu ngeusian negara bisa jadi ngarasakeun katentreman jeung keamananana jang kelanjutan hirup urang, anak urang, incu urang jeung balerea supaya tentrem, subur, makmur, loh jinawi. Bibarakati Ummil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.